tah barang geus nadenge kos kitu teh eta diharapkeun ku Gusti Allah perubahan di jero kalbuna. Deuh. Aing lamun teu berubah yeuh rempan amat jadi asabun nar nu tatadina nyokot duit bang. Eureun nyokot duit bang. Nu tatadina ngeridit oh aing mun pae isukan kumaha. Haju engke aing mun ditimbang di ditu. Kabeneran ku kreditan bae ge meureun aing teh hiji kasalahan. Gulimpang jadi asap benar. Tobat nyana nambahan kreditan. Beki jero atuh tamak geus kitu. Duh nu kamari aing ambalayah yeuh. Urusanana sagala bajidor. Geus puguh meureun nu mabok. Allahumma ya qadi al-hajat, Allahumma ya qadi al-hajat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ Alam membarodi walakadmi yakti teman-teman kani sunagum huming ahli Mekah ahli Mekah tak tegaseng ahli Mekah bikitab bin kalawan kitab Qur'anin tegase Qur'an fasalna kan merinci sunagum huing kitab bayana tegase mertalakan sunagum huing kitab bil ikhbari kalawan ngeritakan wal wa'di lan janji wal wa'id lan ancaman aidi bil akhbari kalan pirang-pirang ceritaan wal wa'di wal wa'id ala ilmin ala tetap ingat azawaru halin tegese ikudadi hal hai alimin bima fusila fi tegese kang waru kebe kalawan barangkang dan perinci yang maping dalam kitab. Udan halekang nuduhkeun halun minal haiku dadi hal saking wa rahmatan lan walasasi li qaumi yu'minuna kadue kaum kang imankeun ya kaum kabebi kalawan kita hal yanzuruna illa ta'wila yauma ya'ti ta'wilu yaqulu alladhina nasuu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla 'anhum ma kanu yaftarun. Allah alam bimaradi hal yanzuruna oranana ngenteni aya mayantaziruna tegese oranana ngenteni Mekah ila tawila wanging tawila nane kitab akibat mafi tegese akibat barangkang tetap dalam kitab
Yauma yating dalam dina teka tawilu batawilan kita wa yaumul kiamat tawi ya yaumiku dina kiamat ya gulul ladzina nasu marucap sepawong akeh kang pada lali atawa ninggalkeun ya ladzina kabe ing yaumin goblu saking sadurunge taroku mingkoblu saking sadurunge ya tita wilu taroku tegese ninggal ya alladzina al imana bihi ingman ken bihi kalawan kitab kodja'at rusulu rabbina ngucap-ngucap ilaban kodja'at rusulu rabbina teman-teman teka opo pirang-pirang utusan pangeran ingsun sadaya bilhaqi kalawan apa kalawan benar. Fahallana min syufa'a maka nataiku tetap kada isun sadaya apa pirang-pirang kang nyafatan fayasfa'u lana maka enta nyafatan ya syufa'a lana kada isun sadaya awal nuradu anata tawa anata dan balikan isun sadaya ila dunia maring dunia fanamala maka enta ngamal kan isun sadaya goyerol ladikuna namalu ingliane kang ana isun sadaya aiku migawe insun sadaya nuwahidullaha tegese nauhidkeun insun sadaya ing Allah wa natruku syirka lan ninggal insun sadaya ing syirik yuqalu lahum maka den ucapaken lahum kadu alladzina opolla ora qala ta'ala nadaw Allah ta'ala qad khasiru teman-teman tunai alladzina anfusahum ingawa ka alladzina asaru ila al-hilak tegese dadi alladzina maring iku maring rusak wa dhallalan ilang dhahaba tegese ilang anu rusak ing alladzina maka anu yaftarun apa barang kang ana ya alladzina kabe iku gawe-gawe ya alladzina kabe min dawa syirik saking aku ing syirik. Sabada Allah ngajelaskan tentang ashabul jannah, ashabun nar, nomor katilu ashabul a'raf. Lamun jelema amalna Allah ba'an kabagus porok loba sanajan segede sir ashabul jannah. Namun jelema amalna begitu diproses ditimbang ternyata lobaan kana goreng sanajan lobana henteu terlalu loba sagede sireum atel doang tetep neraka. Lamun ditimbangna ratanyana teu berat ka bagus teu berat ka goreng ditendeun heula ku Allah diamankeun di a'raf. Nu bisa neuleuh ka sorga, bisa neuleuh ka neraka. Mun neuleuh ka sorga, nyana ketap-ketapan. Heroi, hayang gerak, ngagajleng-ngagajleng bae ka sorga. Mun neuleuh neraka, mengkerut. Bangun ijib, luar biasa. Bahkan, dirobah ku Allah beungeut nage. Mun neuleuh ka sorga, beungeut na caang hera. Mun neuleuh ka neraka beungeut na hidung luar biasa. Mantak ku ari geus dihideungan ti heula ku Allah. Nu hideung beungeut na sing hade. Watu urang negro ari hideung kabeh. Engke mah di akhirat. Sabada Allah ngajelaskan seperti eta, Allah teh berharap supaya makhluk-makhluk manusia-manusia ieu hatena bisa berubah. Barang ngadengekeun penjelasan tentang pertimbangan amal, aya anu asup ka sabunul jannah, aya anu asup ka sabun nar. Ayanu dina ashabul a'raf tah barang geus ngadenge kos kitu teh eta diharepkeun ku Gusti Allah perubahan di jero kalbuna. Deuh aing lamun henteu berubah ye rempan amat jadi
ashabun nar nu tatadina nyokot duit bang eureun nyokot duit bang nu tatadina ngeridit oh aing mun pae isukan kumaha haju engke aing mun ditimbang di ditu kabeneran ku kreditan bae ge meureun aing teh hiji kasalahan gulimpang jadi ashabun nar tobat nyana nambahan kreditan beki jero atuh tama ka situ duh nu kamari aing ambalayah ye urusanana sagala bajidor geus puguh meureun nu mabok nu zina nu kitu keneh bangsa judi taun baru si mbak ku aing dibawa datang ka kuari aya nu disumputkeun keneh bae can dibikeun deui ka indung bapana ku cocodot iye naon hartina duh aing aya berubah yeulah tobat ka Gusti Allah ieu Allah nyaritakeun dina Al-Qur'anul Karim caritaan tentang ashabul jannah ashabun nar ashabul a'raf setelah urang ngadenge lain sakadar didenge doang tapi diharapkeun perubahan iya nu dimaksud dama tah dongeng-dongeng gitu teh ujaheunya jang awak sorangan bae aduh ya yang di akhirat kumaha bakal ngayu urang geus boga perhitungan ieu sorangan geus ngalamun bae di imah aing mun kuari paeh ye ke salat rapi encan ya aing ge kodoaneun aya keneh teh weh karasa ku sorangan ieu anu ku aing di paling teh ieu kumaha ieu di akhirat bakalna ieu karasa ku sorangan nu pernah ku aing ditampiling baheula ke mun di akhirat nyanangan nyaya ka aing neangan aing kumaha ieu anu pernah ku aing dianiaya sabara urang beuh mun nuntut di akhirat karasa ku sorangan gitu aduh aing ieu nyandung teu adil kumaha ieu lalakonna ieu apa nyandung deui bae kagok ieu eta dipikir warit ieu lain lalagaan hirup teh horeng-horeng Al-Qur'an ngajelaskeun duh kunaon aing urusan hulu nu handap bae hulu nu luhur teh diurusan ieu aing ku biduk-biduk teuing jadi jelema ku bloon-bloon teuing ieu aing jadi jelema teh kuari aing ge hebat-hebat ku jelema oh boga pamajikan opat dihebat-hebat di jawara-jawara engke di akhirat bakal kumaha ieu aing ji tuh sia mah kakarek sakitu ga jusieun bae tetep nyandung mah nyandung bae sia mah suka jusieunan karek sakitu bae ge atuh ulah nu penting nu dirobah lain ulah nyandung na adilna sia mah sok salah bae moal atuh mah nyandung bae buku ditita atuh ulah neuleu awewe anu boga salah kitu sabaraha rangdan teu boga salah kitu saha nu urusan nyana lamun teu dicandu. Deh. Yeuh. Atuh nu sabenerna mah kaom wanita ge kuduna menitahan. Ngaragap dada beuh mun aing jadi rangda nyangora keneh haju aing meureunanan eueuh nu mileuleuhkeun ae ge anu nyandung ka aing teh lah aing mah tu daek bae. Karunya diri aing ieu lamun aing anak aya 5 aya 6 kemudian eueuh nu daekeun aya ge nu nyandung ka aing. Mun nasib kos kitu di aing geus bae atuh kuari mah salaki titahan. Kak, gitu jakula ngaragap dada ieu. Mun kura jadi rangda kumaha? Geus atuh kawin bae si anu karunya tuh aya yatim. Asana hujan teu naon teu geledeg sing jeleger. Lamun awewe anu ngarti seperti eta. Ngarti ka Al-Qur'anul Karim. Insyaallah. Nah ini diharapkan teh perubahan kurang. Masiat mana nu kurang kuari di stop lalaunan dagang nu teu pati bagus erenan tu kene pergaulan ih umur teu nyaho bae isuk bapa geto mangkaning ieu kuari mah dedengan teh loba jasa nu maot ngadadak si anu maot ngadadak si anu maot ngadadak si anu maot ngadadak mun terjadi ka aing paeh kuari atawa zuhur atawa asar ya aing kumaha ya mun can tobat mulai kuari dilempengkeun deuk di ka Allah keun ah kuari pikiran aing hate aing ruh aing deuk di ka Allah keun ditobatan kuari
nu dimaksud teh ya, perubahan. Lain sakadar didengekeun tapi berubah. Mun kamari urang cinta ka Tuan Syekh merekna ngan sakadar 100.000, ah dimunggu ieu mah 1 juta, ah geus kaburu paeh tah. Asana galeh gede. Cura hese dek berubah teh hese. Boro-boro eta. Hayang rada lalagaan bae heula udang jam 2, jam 3 lalagaan. Hayang udang bae heulanan ulah ka ibadah udang ngaroko hese deui bae heula sakitu bae. Ku hese eta. Neuk iraha ieu perubahan-perubahanan. Mun maca shalawat kurang dibere ku guru teh mantas shalat 11 lah deuk ditambahan ku urang ieu ja waktu aya urangna senggang kemudian atuh sehat ah deuk dimenangkeun bae 100 mah eueuh tapikiran ka dinya malah ieu guru loba amat bare 11 teu nyaho diri teu mah guru ambu jadi nyarekanan guru ieu kira urang perubahan tanya diri urang. Sedengkeun paeh teu nyaho wa isuk wa pageto sia can berubah-berubah pikiran perubahan bae heula tanu dimaksud dicaritakeun tentang ashabul jannah, ashabul nar, ashabul arof. Kuari introspeksi diri aisyah awak bakal asup ka mana, asana mun kieu bae, asana mun kieu. Mantak Gusti Allah ngajelaskeun tentang sasakalana baheula. Ketika Kanjeng Nabi diangkat jadi rasul, kemudian Kanjeng Nabi teh dibere mujizat bentukna Al-Qur'anul Karim. Dibejakeun ku Kanjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah. Nah, ieu khususna jang ahli Mekah umumna jeung saantero. Jadi berarti khusus dina nuzulna ieu ayat teh jang ahli Mekah. Umumna jang urang jeung sepanjang masa terus bae sia deh. Uma, ye cek Gusti Allah. Walaqad jinnahum bikitab. Yakti jelas demi gaulanu agung ngadatangkeun ka ahli-ahli Mekah, ka kupar-kupar Mekah bikitabin kalawan kitabiane Al-Qur'an. Ya Qur'an Muhammad bejakeun ka ahli Mekah sebagai tanda karasulan anjeun mukjizat Al-Qur'an bejakeun anu di jero Al-Qur'an teh wassalnahu ala ilm kaula nu agung geus ngajelaskeun isi kandungan Al-Qur'an teh dengan caritaan-caritaan. Caritaan meme anjeun yakni Kanjeng Nabi Isa, caritaan meme Kanjeng Nabi Isa, Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Harun, Kanjeng Nabi Sulaiman, Kanjeng Nabi Daud, Kanjeng Nabi terus sampai Kanjeng Nabi Adam. Caritaan tentang anu lohir, caritaan tentang nu gaib. Sabadana urang maot bakal aya kubur ngaranna alam barzah. Sabada alam barzah engke bakal aya teh alam mahsyar, ba'ats. Sabada bahas tengke bakal digiring masyar, di masyar bakal aya mizan timbangan didinya, didinya bakal ditimbang amal-amal urang nu kuari ku urang ditanam waktu di alam dunia. Qur'an teh geus kabejakeun kos kitu bejakeun ngali Mekah. Khususnya kali Mekah, umumna santero urang kuari jadi nyaho. Sanggeus ditimbang teh kadeuk ku urang, tuh jembatan Shiratal Mustaqim. Mun teu ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim fassalnahu kaula geus kajelaskeun di jero Al-Qur'anul Karim teh dengan caritaan-caritaan semacam eta. Di dieu caritaan teh termasuk hukum-hukum, dimimiti hukum nu wajib, datang ka hukum nu haram, hukum nu sunah, hukum nu makruh, hukum nu mubah, hukum anu batal, hukum nu sah dan lain sebagainya. Al-Qur'an geus ngajelaskeun fassalna ala ilmin kanyahoan tetelein jajadianan nyaho kaula
rincian-rincian Al-Quran nuku kaula ditibakan dibikin ke ajian Muhammad sampaikan ke ahli Mekah anu jero si kandungan Al-Quran teh caritaan-caritaan hukum kisah-kisah tentang nabi-nabi nu baraheula kaum-kaum anu baheula nu nurut ka Allah nu teu nurut ka Allah nu disiksa ku Allah melalui angin nu disiksa ku Gusti Allah melalui pembalikan bumi nu disiksa ku Allah melalui tsunami melalui siksa ku Gusti Allah berbagai-bagai ku hewan kodok dan lain sebagainya tah dina Al-Qur'an geus aya caritakeun ka ahli Mekah diceritakan deui di jero Al-Qur'an teh tentang wa'di janji-janji Allah anu andai kata manusia mendapati janji Allah surga oh mun aya manusia anu teu menepati aturan-aturan Allah diberi ancaman neraka yakeun Muhammad kabeh dikayahokeun rincian-rincian eta teh ku kaula jeung aing ceuk Gusti Allah anu nurunkeun ge nu mantap ieu Al-Qur'an teh hudaw wa rahmatal liqaumi yu'minun sebagai petunjuk ulah neangan aturan-aturan nu sejen geus bae kaula nurunkeun anjeun Muhammad dibere kitab sebagai mujizat Al-Qur'an ngaranana nu ditafsil di jerona berbagai-bagai sebagai hudan pituduh deuk jadi pamarentah neangan petuduh Al-Qur'anul Karim hudan urang deuk dagang sebagai ekonom deuk berekonomi ulah hese-hese neangan petunjuk ti aing hudan Qur'an jadi petunjuk untuk berekonomi pasona sia deuk berbudaya hirup di mana sia nu sesuai jeung budayana budaya Islam budaya Al-Qur'an baca Al-Qur'an bejakeun budaya-budaya Islami yo geus aya dina Al-Qur'an ulah neangan hese-hese petunjuk lah hudang Al-Qur'an sebagai petunjuk endek naon deui teknologi sia hayang nyieun kapal babari buka Al-Qur'anul Karim ayat di jero Al-Qur'an sebab Qur'an mah fassalnahu ala ilmin hudan teangan kumane ayat-ayat anu nuduhkeun kana teknik-teknik di Al-Qur'anul Karim sebab Al-Qur'an geus dijamin sebagai hudan pituduh endek neangan ilmu naon deui ya aya awewe kurang ditanya haju nyana nyiduan teh banget kos kitu nanyai ya tas meh siapkan Al-Quran teh hudang sebagai petunjuk ya Allah ya Rabbi ulah maca dina Al-Quranul Karim laqad jinakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudang abdi jelas jata dek maka pituduh Al-Quranul Karim sedangkan lamun dibaca ayatna Ilkola Yusuf li Abi ya abati ini. Orang itu ada asal kau kabawa samsa wal kobaratum. Dibaca 75 kali. Kuari. Tiupkan ke arah imahna. Abdi yakin. Hudan. Baca kuari. Tiupkan ke batu. Mun ayah jalan mana timpahkan katarangan. Dah. Ujiana menteng udang jago udang ini kayak naon coba ayo Masya Allah boleh dikira guys cukup ya udang sebagai pituduh ente neangan pituduh ulah ke kitab-kitab nanau hayang mahmur loh dinawi negara Indonesia udang neangan petuduh dina Al-Qur'anul Karim cara berpemerintahan, cara berekonomi, cara berbudaya, cara berhukum, ente ulah jauh-jauh neangan petunjuk Al-Qur'anul Karim hudang. Namun ente sebagai obat muslimin, kemudian ente neangan petunjuk lain melalui Al-Qur'anul Karim godok poin siang ke. Cek Allah Quran baca minta petunjuk. Ya Allah, ya Rabbi, ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi. Nah, sia awas sia. Kunaon hayang ka awewe?
kadukun. Baca Al-Quran. Hayang naon sebagai. Hayang gagah, jago. Dina Al-Quran ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya. Hayang naon deui? Hayang ulah kadele ku jelema. Yeah. Pokana mah diwirid ku urang halimunan. Babari diwirid tujuh peuting beres diwirid ku urang langsung teg, tengah peuting ulah make lampu moal kadele. Ya Allah. Hudan. Tancepkeun, tanamkeun di jero dada urang-urang sebagai umat muslimin cinta Allah, cinta Kanjeng Rasulullah. Cinta Al-Qur'anul Karim, buka Al-Qur'an sebagai petunjuk ayat ba'i. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu 'ala ilmin. Hudan. Sebagai pituduh ieu teh. Ieu teh lain hiji ayat nu nyaritakeun hudan urang dina Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil Yege hudan li qaumi yu'minun sebagai petunjuk bagi kaum iman. Urang mah iman ka Allah. Iman ka Kanjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tinggal dipake hudan ku daon ka babawa ku lain Islam. Ji. Ku naon ka babawa ku Yahudi berpemerintahan, politik-politik Yahudi, berekonomi-ekonomi Yahudi, berbudaya-budaya Yahudi. Ji. Atupan urang mah aya kitaban hudal li qaumi yu'minun Quran buka selama akur jeung Al-Qur'an silakan takur ulah ieu lamun geus boga keyakinan luar biasa terhadap Allah Rasulullah jeung Al-Qur'anul Karim baca Al-Qur'an aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim urang memaca soal jinayat soal dakwah eta teh anu diterapkeun di Indonesia aja teu pati berbeda jeung kaayaan hukum-hukum beda soteh engke teh urusanana urusan kitu tentang hukum nu dijatohkeunana wungkul adapun praktek-praktekna teori-teorina jeung praktekna hampir sarua Al-Qur'an ngajelaskeun ge ulah hese-hese urang de carita hayang puasa Al-Qur'an baca ulah puasa ngaleuwihan teh Al-Qur'an ieu mangke cak ahli hikmat ulah buka sia di magrib buka-buka engke jam 3 peuting ya luncatkeun bukana abeh gagah sia haju bukana make cabe rawit 7 atuh geus siap-siap bae sia sariawan paeh sia teh ah Al-Qur'an buka deuk make naon aya dina Al-Qur'an deuk naon geus sebagai petuduh Al-Qur'an urang iman ka Allah iman ka Kanjeng Rasulullah dibaca kurang Al-Qur'anul Karim kunaon teu dijadikeun petunjuk atuh ya Al-Qur'an hudal liqaumi yu'minun sok geura bakal mantep ngan urang maya nafsu di awak urang jadi urang manuturkeun teh ka hayang nafsu urang lain nuturkeun petunjuk nu mantap tinggal ditunggu bae siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang namun nyaritakeun tentang pamaubokan baheula mah kapan di kota kuari mah di lembur geus mararabok. Mun baheula nyaritakeun tentang perzinahan di kota kuari di lembur. Mun baheula nyaritakeun tentang copet garong di kota kuari mah ambalaya pamarentah jeung rakyat berjamaah. Maling beda bahasa doangnya nama bahasana korupsi urang mah bahasana ngagarong maling nyopet ala hadin sawa alfadun mutaradifatun bima'nan wahid cek ahli mantek mah beda-beda lapad tapi maksudna mah lapad maknana mah eta-eta korupsi maling garong maling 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 copet maling mantek eta kos kitu teh ngaranna alfadun mutaradifatun bima'nan wahid ngan keren doang korupsi keren kadengina padahal mah eta teh garong. Bupati korupsi, bupati garong. Gubernur korupsi, gubernur garong. Tapi urang teu asa kagarongan barang ngadenge gubernur urang ditahan lantaran korupsi biasa bae urang. Sebab bahasana dibaguskeun tapi lamun kieu mah, "Woi, gubernur urang warong." Tah urang kadada rada asup, "Hah, garong." Masya Allah. Ngagarong nu satu, ngagarong urang. Cee, emangnya negarong
Atuh garong sarua bae. Aing urang, aing sia mah copet. Cak gubernur sarua aing garong sia copet. Masya Allah, Karim. Hudan sebagai petunjuk Quran ya. Di samping hudan cek Gusti Allah wa rahmatan liqaumi yu'minun. Ejeng sebagai kadedeh kanyaah rahmat ka kaum anu arar iman. Cek Gusti Allah dek neangan pituduh jeng petunjuk kula hese-hese Al-Qur'anul Karim. Didinya teh aya rahmat liqaumi yu'minun beuh nuturkeun sebagai petunjuk Al-Qur'an engke datang rahmat ti Gusti Allah. Engke kumaha datang rahmatna lantaran urangna henteu make petunjuk Al-Qur'anul Karim. Nah, kuari urang di imah merenung awak sia cicing di lingkungan pamarentahan nu ruang lingkup sepopoe teh horenganan lain make Al-Qur'anul Karim nyana mah make teh make kahub horenganan nyana mah make aturan demokrasi liberalisasi kadituna naon deui bangsa sisian teh ekonomina ekonomi kapitalisasi. Geus bakal kos kitu geus kitu bae. Sisian. Sedengkeun barang kurang ditingali aturan kapital. Kapitalis, kemudian liberalis, kemudian demokratis dan lain sebagainya jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an. Engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang diar maksudna ieu nganyalakeun nganyatakeun ashabul janna ashabun nar ashabul arab supaya introspeksi diri awak sia nya kamari hayang jadi DPRT kapayakna 2 miliar aju kuaripan gaji saeutik lamun teh mah ieu didatangkeun kana sapriode 5 tahun ku gaji doang momal katutup berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong aye garongeunna mah tu loba ieu di luhur teja berjamaah pan ngagarong nage ngan iya si awak urusan kos gitu matulah palingnya merenanan urusanan ajeng urusan hukum ayo bisa merensiatun teka hukum ayo itu bisa ka hukum iya kan urusan di dunia tapi lain eta ayo ngadengi ngaji siya kamari siya lamun pae kuari-kuari iya asupna aya di mana jawab ku sorangan asana ayana di naraka siya sanggup menteka naraka kebel ente atau pugu sia sanggup tante. Coba curug sia adalah kasamawarkeun. Ulah samawar kembang api be. Ulah kembang api rokok be rokok melentung nyeri. Da sia yang siap tante. Ye lain gitu pan masalahna can kapulangkeun. Eta mah geus bae tu nu geus bae geus anu ieu mah kaharepna mah teu sia kudu mikir ieu kumaha yeuh. Ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha. Ya tu mudah-mudahan bae kalau dipanjangkeun lain mudah-mudahan goblok. Sia nyahon tuh umur sia tolol meureun sia carekan awak urang ku urang sorangan daripada dicarekan ku kiai mangke kiai na jadi mamala dicarekan ku usat-usat na jadi diteluh mendingan nyarekanan sorangan ye awak geunya lamun disupae sia aju kamari kan calon DPR beak sabaraha mun bupati kitu keneh beak sabaraha kamari calon bupati aju teu kapulangkeun tan lamun teu korupsi mah capira atuh merenanan gaji bupati coba sanu nyaho belah di gaji bupati sabar duit ngomong sih ayo tuh sih mah pan sih anu ngangkat sih teu nyaho gajinya sabar duit dasar bodoh sih ye cakainya aing mah hirup ye babarengan jeung urang lembur mah lulu teu jauh ka gaji bupati bupati acan teu nyaho nya nama gaji bupati sabar duit we lepeng sama sakali henteu komo bu gaji gubernur komo gaji DPR, komo gaji menteri, gaji presiden bela presiden urang ka Jokowi, sabaraha sih gajina yo? Tuh. Sia emang hirup di mana sih sebenarnya? Teu nyaho ka gaji puguh sih anu ngagaji. Teu nyaho eta ka gaji kos kitu, Masya Allah paingan kumaha teu korupsi kumaha. Nah. Ieu geus belah dia mun ditanya teu nyaho barego kabeh. Sok doang pakai jas segala naon. Gaji bupati teu nyaon nya gaji bupati anak entar. Teu ya
Ayo emang orang mah emang beberapa barengan yang orang lembur kabeh orang mah. Ngeus kajen orang mah orang lembur ge nu penting di akhirat ka surga. Ya kajen nyana ditu nu hebat make dasi ka neraka lah pokona mah. Urang mah geus boga yakin ainul yakin bahwa urang ka mana? Waduh. Aja sok kitu. Tungtung nama di dunia bodoh, di akhirat can karuhan. Masya Allah Karim. Nayyir fassalna ala ilmin hudad wa rahmatan liqawmi yu. Kurang menceritakan soal bodoh, karasa kurang bodoh. Ngitung, bae ngitung orang mah. Era raraban cek baheula mah raraban hiji kali hiji, hiji dua kali hiji, dua tilu kali eta babari. Datang ka lima lah. Hiji kali lima, lima dua kali lima, sepuluh. Tilu kali lima, belas. Empat kali lima, dua puluh. Lima kali lima, dua lima. Genep kali lima, tilu puluh. Gentu cuman bisa tamah. Asal nges bangsa tujuh hese. Hiji kali tujuh, tujuh. Dua kali tujuh, opat belas. Tilu kali tujuh, dua puluh hiji masih berbarikan nih. Tilu opat kali tujuh. Gis gula hita. Tujuh kali tujuh, puyang. Cak guru teh mondor. Terjadi keluar, ulah kebalik. Giliran bae kanu kunyana dipake ka deudeu, bisa anta guru. Bangsa murid anu henteu dipake ka karunya mah ngitungna 7 9. Barang anu karunya mah sia coba ngitung. Reraban 2, atuh bisa ka mah. Balik cenah. Aya guru oplo ya guru. Aplikasi. Aduh. Giliran bae. Coba sia nyanyi. Nyanyi Indonesia Raya, rada hese pan geureum mah. Indonesia Raya, hese. Indonesia tanah air, hese. Aya bae nu geun duweur ka karunya, nyanyi Garuda. Ateh, Garuda. Garuda Pancasila, akulah pendukung. Keluar, gas langsung. Ya aing mah keluar-luar, raraban di bere 9. Nyanyi Indonesia Raya, tungtun apang bocitan. Guru blon teh guru. Aduh. Nah, mun cerita kapinteran, kula ingat ka Gus Dur. Gus Dur begitu dijadikan presiden, langsung nyana kunjungan ka Prancis terus ka India. Ieu cerita pinter ya, mabongan teh jadi inget betung-tung nama. Urang bodoh Gus Dur pinter. Begitu datang ka India, langsung ngobrol jeung Perdana Menteri India. Kaget Perdana Menteri India. Langsung dibere gelar doktor saat eta. Masya Allah. Boga gelar doktor Gus Dur di India. Lain alagaan baneta. Gus Dur seri bae. Begitu nyana ka jero ngomong. Iya naka non asisten. Saya udah dokter nih ya. Gus Dur bakos gitu. Ini presiden sih alagaan kereh bae. Jangan sembarangan udah doktor nih. Eta keistimewaan Gus Dur. Sebab naon? Nyaritakeun tentang dunia nyaho kabeh, nyaritakeun tentang tokoh, nyaritakeun tentang filsafat, budaya dan lain sebagainya. Bih, kagetin tokoh India, kaget sehingga diberi gelar doktor. Nyana boga doktor di India. Begitu balik ka dia sugan ngomong nyanya nyada gelar doktor, teh Gus Dur mun haji pendi. Kakarak jadi hansip bae geus kikiuan. Teu pernah ngomong bahwa saya gelar dokter, teu padahal ge sahnya nama didoktorkeun. Masya Allah. Pulang. Deuk berangkat di Prancis kan langsung ke India. Prancis ke India. Begitu deuk datang ke India, kira-kira bangsa setengah jam deui kapal di luhur. Ieu awan bahaya gede. Awan bahaya gede. Gede luar biasa. Pilot tak pilot. Pilot. Pilot kepresidenan. Geus ngarewos ka Gus Dur langsung. Kita tidak bisa selamat dari bahaya ini. Yang sudah-sudah sulit. Dilempar ke mana saja sulit. Ke atas sulit. Ke bawah sulit. Gus Dur pulang lagi. Atuh.
Gak mungkin Gus, kita harus pulang lagi, gak mungkin. Ya harus kemana tuh kita ini? Berarti kita mati di sini. Justru Gus, bagaimana supaya selamat? Gus Dur tetangga, bagi KB, guys nyarekalan Gus Dur. Said Agil, guys nyarekalan Gus, mungkin kita sekarang mati ya. Kita berjamaah, kita mati di dalam kapal. Situ mati saya enggak mungkin. Cerita nyata, tanyakan Said Agil. Tiluan yang nama Batur, kemudian ti kenegaraan 5, kemudian jeng pilot-pilot kepresidenan. Nyana geus bingung begitu di keker deui, udah makin dekat, Gus. Ih, ke atas salah, ke bawah salah. Ini, Pak, harus ditabrak hancur kapal. Langsung Gus Dur tungkul, ngadoa. Langsung set. Tabrak aja, Gus Dur. Lain lalagan. Pilot geus ciut. Pilot geus ciut, tabrak saja. Insyaallah selamat, Gus Dur. Masyaallah, begitu 10 menit deui, 5 menit deui, tiba-tiba muka eta awan gelap. Muka awan gelap set di jero, na di jero awan. Eta teh aya kiai cek pederopongan pilot. Aya kiai pake jubah. Cak kiai, maju. Coba eta kaisimean Gus Dur percaya teu pertanyakeun coba ge pilotna masih hirup keneh pilot kepresidenan Gus Dur. Nah, langsung ditabrakkan, masalah kan set. Kunaon beres eta nutup deui hideung deui. Sing turun nyundeli langsung eta lah tadi menanggerel dokter nanya kos kitu balik ke Indonesia eta pilotna pilot langsung datang ke Gus Dur ceuri katur nuhun dan lain sebagainya. Cek Gus Dur teh jangan sama saya, sama Allah. Itu dari Allah. Saya cuma mohon kepada Allah supaya selamat. Cak Umar Wahid, dokter nyana. Aya Gus Dur, Abdurrahman Wahid, aya Adina ngaranna Umar Wahid jadi dokter. Eta teh Umar Wahid. Gus, kenapa waktu itu berdoa selamat begini, Cek Gus Dur? Ya, makanya saya berdoa selamat. Permasalahan Indonesia belum selesai. Kalau pulang lagi ke Perancis, itu berarti relay waktu. Acak-acakan kan, ini kan di schedule negara mah. Untuk hari ini di sini, untuk hari ini di sini, untuk. Jadi kalau lambat satu hari nanti acak-acakan. Nah makanya saya berdoa antara mati dan selamat. Kalau mati ya mati, selesai. Kalau mau diselamatkan, selamatkanlah. Allah ternyata memberi keselamatan. Coba ya, tabatur mengadoa kos gitu. Kemudian yang mantak non, ya Allah, ya Rabbi, selamatkan abdi sebab nukolot marah baik. Imai supaya lulus lah nukolot. Ya abdi makhluk gusti, nukolot makhluk gusti. Tama ndak dipayahan mangga, dek, wey. Kemudian kadangin ku nukolot, bolon. Ngadoa teh kos gitu. Ya, Gus Dur. Masya Allah. Nah iya kapinteran Gus Dur lain bae dina zohir tapi dina urusan hakikat seperti eta. Ih, pohara jasa urang nyaritakeun tentang keistimewaan-keistimewaan Gus Dur. Kuari kakarak jelema rindu ka Gus Dur ketika kuari kaayaan di negara batur una rakyat batunya rencana-rencana dan selanjutnya. Aset mana nu dijual, aset mana nu dijual, encan nyerah, hopan di rakyat mah. Yeah. Emang kiai lain rakyat, lah bawa omong sia. Semua suka juga aing. Tuh kan, deka mana coba, urang muntayang na menta penjelasan, nyawa-nyawa Gus Dur, anu, deku maha. Ya kan negara urang, lain negara nyana. Urang kan bagian negara ibu pertiwi. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iyalah Quran. Cak Gus Dur, hudar. Warahmatal likum yu'minun. Ini pernah dibacakan ke Umar Wahid ketika ditanya waktu itu kenapa berdoa ianya nak hudan warahmatal likum yu'minun. Ayat petunjuk jeng ayat kanya ahti Gusti Allah untuk kaum nu beriman. Asal orang nabi sampai nggak deket kendiri ke Gusti Allah. Masya Allah. Orang ayat ngaji makan ngerahe ngadengek. Barang datang kayu mama cobain, ngadoa. Gusti,
Abi yang geus kadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas, ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta mun ambruk bae Gusti. Ajuh abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah Gusti. Coba atuh ya abdi tuduhkeun ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatan lil qaumi yu'minun. Abdi dedehkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk ayang ka diilham ka dieu kaceuli nu ngaharewos cak nu ngaharewos atuh lain salah bapa sia jasia mah beki judi bolot modal di kamanakeun ku sia dipake ka nelayan malulu atuh sia mah hudan atuh sia mah tolol cak nya ulah loba omong sia isi naing hudan wa rahmatal liqaumi yu'min. Masya Allah. Bari orang mulai mun orang dagang coba introspeksi ya dagang orang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanna mun orang dagang kumaha syaratna coba mun orang gade menggade kumaha ja aya cara-carana hudan ieu Al-Qur'an teh sebagai petunjuk coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'anna cara ngabibitanana cara gitu naon nyayanana dan lain sebagainya engke ngazakatna kitu keneh lamun urang ngawarung kitu keneh mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya ja aya horeng aturanna sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatal liqaumi yu'minu ya Allah dibejakeun ka ahli Mekah soal keistimewaan Al-Qur'an rincian-rincian Al-Qur'an penjelasan Al-Qur'an tentang kabar-kabar baik nu harita maupun anu geus kaliwat anu nyaho mah jelas tu can nyaho manehanna nu baheula di zaman nabi-nabi nu samemeh kanjeng nabi kitu keneh urusanna nu gaib tentang wa'du perjanjian Gusti Allah tentang wa'id ancaman Gusti Allah dibejakeun ku kanjeng nabi ka ahli-ahli Mekah ka kufar Mekah kumaha tah sikap ahli Mekah hal yanzuruna illa ta'wilah tengah dagoan ahli-ahli Mekah teh kecuali ta'wilanana yakni penjelasan Al-Qur'an akibat si kandungan Al-Qur'an caknya Nabi Muhammad ngomong bae Al-Qur'an teh sebagai mukjizat anu dirinci ku pangeranana di jerona aya berita-berita tentang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan dan lain sebagainya. Al-Qur'an teh cenah deuk ngatur. Kemudian kabelah dituna aya janji jeung ancaman. Mun nuturkeun Al-Qur'an dijanjikeun ku Gusti Allah bakal ka sorga, lamun teu nuturkeun bakal ka neraka. Hei! Aing mah teu pati-pati ngadagoan kana eta kecuali hayang nyaho bukti engke ta'wilanana kumaha ke. Coba. Kuari mah aing moal nur coba di akhirat aing nyaho. Atuh hayang nyaho di akhirat. Kuari coba atuh laksanakeun iman engke nyaho di akhirat. Ieu mah henteu. Hal yang zuruna tepati ngadagoan ahli-ahli Mekah kupar-kupar mekaila tawila kecuali akibat si kandungan Al-Qur'an nu bakal jelas nyata tentang wahdi jeung wa'id engke jaga di akhirat nu mantak nyalawat teu iman ka Allah teu iman ka kanjeng nabi teu iman ka Al-Qur'anul Karim eta Nasrani lain teu maca kana kitab suci Al-Qur'anul Karim dibaca kunyana lantaran dina kitab Injil geus aya penerangan-penerangan tentang turuna kanjeng nabi urang kanjeng nabi Muhammad tentang kitab Al-Qur'anul Karim tapi manehanna ieu asup kana ayat hal yanzuruna illa ta'wila tepati ngadagoan nyana kecuali hayang nyawa akibat isi kandungan Al-Qur'an buktina coba engke kumaha ta Al-Qur'an kuari ba sia-sia aing-aing bae sia Al-Qur'an aing ba Injil bae sia Al-Qur'an aing ba Taurat bae sia Al-Qur'an aing ba Zabur bae agama sia Islam aing ba Nasrani agama sia Islam aing ba Yahudi coba hayang nyawa engke di akhirat pangahina eta mah kos kitu mah lain iman ngaran
mantak yaumayati tawiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl. Kajadian mangke para raeh nu kuari mah nu iman-iman nu henteu-henteu geus aya ti dituna. Kuari keur meujehna perang di Indonesia khususna umumna di dunia. Perang melalui PC, tingali di Irak, tingali di Suriah, tingali deui baheula di Libya, perang melalui fisik. Belah dieuna perang melalui ideologi. Perang melalui politik, perang melalui ekonomi. Urang kuari keur diperangan ku Yahudi jeung Nasrani. Melalui politik, urang geus sengkleh. Melalui perekonomian, urang geus sengkleh. Dengan cara-cara ekonomi Nasrani diasak datang ke lembur-lembur. Intumat. Itu Alfamart dan berbagai si mat. Ya tapi ya kapan ya merasuk ke hadap Yahudi perekonomian. Urang mah ya di bawah nyana. Nyana ngambil keuntungan. Di negara urang melalui birokrasi. Melalui jual beli aset. Melalui pasar-pasar. Model toko-toko dan lain sebagainya. Di bawah kabeh. Geus pugu hasil bumi. Dan lain sebagainya. Di bawah urang mah hanya sampah-sampah na unggul. Perang ngaranna itu. Perekonomian, perpolitikan, nyana nu menang. Perbudayaan masih tarik ulur dina budaya. Urang ngabudayakeun Islam, pakaian eleh nyana kadang urang menang deui. Kuari mah pemerintah, kuari mah artis, alhamdulillah make pakaianana baju koko, sopan make jilbab. Belah ditu serang deui ku nyana sakalina eleh susu ambalaya. Ping-ping kemana-mana, artinya kemana-mana, gejala mana kemana, ping-ping na kemana. Misah burung, gak gitu. Awakna di mana, susuna di mana. Ah, budaya-budaya model koskar itu. Tarik ulur, terus. Mentak iya nu dihanjakalkan, mana nu dihanjakalkan. Urang mempertahankan budaya Islam melalui urayan Al-Quranul Karim. Anu diijmakan ku para ulama, geus jelas. Ya salat tata carana adab-adabana ye dirusakna ku orang-orang anu deket ka Yahudi mudrat. Tidak usah pakai baju gamis, itu mah budaya Arab cekena. Kita mah biasa aja di Indonesia mah pakai baju batik, pakai baju dan lain sebagainya kos kitu. Naon bedana jeung Yahudi? Tarik ulur nyadetan nu kos kareta itu teh encan ai mutlak menang mah. Sebab lo pakai aneh berkeliaran di Tangerangnya Ki Haji pakai sorban. Pakai kopeah. Pakai jubah. Waduh. Di satu kangenana mau monon di mana ya. Pajar juri gitu sebenarnya. Tapi ayaknya ini kuat. Di Cianjur kadulu masih kuat. Di Bandungnya masih kena ya kuat. Rakyat mau santri. Kita orang lembur masih kararuat. Ustadna pakai kaos gitu. Pakai kopeah. Antak nyana cang cahaya ka ustadna aing ye nuturkeun ucapanana sementara nyana mah nuturkeun Yahudi geus bae cang cahaya tak ka kiai kieu nu kitu iri urang mah masih keneh tungtungna nyana membabi buta bae nyalah-nyalahkeun ka urang padahal mah aya di diri nyana sebab nyana tasabuh jeung kafir masih tarik ulur perpolitikan urang eleh perekonomian urang eleh perbudayaan hampir eleh terus ka belah dieuna. Urang pendidikan-pendidikan ge geus hampir eleh diserang terus ku Yahudi terus. Nah, kaharepna wallahu aalam. Ieu kan perang ngaranna terus. Ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu. Wow, pasaran teh lain di pasar terbuka bae di internet. Woi, pasaran-pasaran di internet teh geus jualan samping, jualan baju, jualan jubah di internet. Geus penjualan kitu keramik, jualan teraso dan lain sebagainya. Hai, kajualan-jualan si eta aya. Di internet mah jualan si eta aya. Si eta. Tinggal klik, waduh, nomor teleponnya berapa? Berapa sih harganya? Oh iya. Langsung tek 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 tek. Oh iya, siap. Tahun baruan di mana? Oh iya, kita di Bali saja. Oke lah. Ketemu nanti di Bali. Oh, ya. Gitulah amarita kejadianna. Udah enggak usah ke Bali, kita situ aja Cipanas. Ya udah, Cipanas. Saya booking 4 dah, jangan 1. Waduh. Banget.
Iya kok sekarang itu. Iya karek dalam rinci anu di luar negeri. Anu liburan di Singapura, anu liburan di Thailand, anu liburan di Bangkok. Eh, anu liburan anu terus ka ditu ka Timur Tengah dan lain sebagainya, anu ka Eropa, anu ka Amerika. Wallahu a'lam. Kumaha meureun cacak liburan di urang ge seperti kos karar itu. Komo di ditu mah ieu perang terus-terus perang. Nyana ku ari keur ngibarkeun bendera Yahudi, ngibarkeun bendera Nasrani melalui dakwah-dakwah Nasrani terus nyana. Dakwah terus-terusan, urang ge dakwah terus-terusan. Terus adu kekuatan tentang dakwah Nasrani, dakwah Islam ge dakwah. Urang mayoritas Islam, tetapi suara Kristen kok beugi unggul amat. Nyana minoritas di urang, tapi seakan-akan okos mayoritas. Urang mayoritas tapi seakan okos minoritas. Aneh. Ulah aneh sebab negara urangna henteu ngiblat ka Al-Qur'anul Karim, henteu hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, teu make Al-Qur'an. Terus tapi terus bae terus. Wallahu alam bakal datang ka manang ke wallahu alam. Saha nu kuat terus bae. Geus berbagai isu diisukeun lah, ujahid fisabilillah isu lah, tentang ISIS isukeun, tentang teroris. Urang mah geus macem-macem. Teu meunang dakwah teh asal dakwah keterlaluan, teroris. Dakwah keterlaluan, ISIS. Henteu kumaha coba. Geus kos kieu kaayaanana teu kaluar tina aturan-aturan Allah, urang hirup di akhir zaman seperti kieu. Tetap urang mah aturanana hudan wa rahmatal liqaumi yu'min. Tenungguan manehanana kecuali kana ta'wilan Al-Qur'an hayang nyaho. Engke pararae kiamat. Sanggeus kiamat engke diganti bumi teh urang dibaas, dihudangkeun ti kubur ngaranna baas. Idinya bakal digiring ka mahsyar kakaraknya ho aslina Al-Qur'anul Karim. Yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl. Begitu dibariskeun jaga di mahsyar teh, kemudian kadeuleut timbangan. Tidinya kakarakanya hoan ta'wilan-ta'wilan Al-Quran ternyata nubahela diceritakan ku Nabi Muhammad, ku Kanjeng Nabi Muhammad diceritakan, ku penerusnya para sahabat diceritakan, ku para tabiin, ku atbat tabiin, terus diceritakan ku warasatul anbiya, ulama nyeritakan tentang isi kandungan Al-Quranul Karim. Kadenye baheula ku kafir Mekah belah dieuna ku seluruh kafir-kafir santero. Anu di Amerika kafir ngadenge, nu di Inggris kafir ngadenge, Jerman, Jepang, di Hong Kong ngadenge kabeh, termasuk di urang di Indonesia kafir-kafir teh ngadenge kada penjelasan-penjelasan Al-Qur'anul Karim. Nu nyana ge sarua bae, coba buktikan nanti di akhirat. Begitu pae kakarak yauma yati ta'wilu, barang datang dina poean ta'wilan Al-Qur'an yane poe kiamat. Di mana poe kiamat teh kapan engke dijelaskeun ku Al-Qur'an? Lamun bae manehna akur jeung aturan-aturanana nu bener perintah dilaksanakeun, nu salah dijawab. Waduh, najang di Allah surga. Ketika nyana nabrak teu iman ka Allah, teu iman ka Kanjeng Rasulullah, ngalaksanakan aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, wahid silaka kena ancaman Allah neraka. Kuari mah kafir-kafir Mekah teh geneule kana tawilan Al-Qur'an akibat anu aya dina isi jero Al-Qur'anul Karim yane poe kiamat. Ku ngomongna ya kulul ladzina nasu ngaromong jelema-jelema anu naringgalkeun kana Al-Qur'anul Karim. Nu memeh kiamat baheula. Nyana dicaritaan tentang Allah teh, pangeran teh Allah. Jika Al-Quran dicaritakan bahwa Nabi akhir zaman teh Muhammad, dicaritakan bahwa hukum-hukum teh ulah keluar tina Al-Quranul Karim. Dek nyana no, nina Al-Quran. Urusan wajib, urusan haram, urusan sunnah, urusan makruh, urusan mubah, urusan soheh, urusan batal, kesaya dina Al-Quranul Karim. Nyana ngabaikin kana Al-Quranul Karim. Baheula keur waktu di dunia,
kuari nyata diharapun nyana ayah neraka. Kumaha ngomongna? Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Nyata datang baheula teh rusul-rusul rasul-rasul pangeran urang di zaman Kanjeng Nabi Musa nyaritakeun tentang rasul nu diutus ka kaumna. Di zaman Kanjeng Nabi Isa nyaritakeun rasul nu diutus ka kaumna. Ja Kanjeng Nabi Isa teh lain pangeran nu kuari di tritunggal-tritunggalkeun Kanjeng Nabi Isa na bakal dipanggil. Emang maneh ngaku pangeran? Gusti para alun abdi mapan rasul Gusti. Nu kuari disebutkeun naga tritunggal. Eta teh tilu tapi tunggal tegar ti urang mah nyaya tilu hiji. Kadang-kadang Kanjeng Nabi Isa teh bersifat manusia, keur jadi manusia, manusia kadang-kadang Kanjeng Nabi Isa teh jadi pangeran, keur bersifat pangeran-pangeran. Nyaritakeun tentang kemanusiaan Isa buktina, nyaritakeun tentang ketuhanan Isa maksudna. Jadi urang mun nyaritakeun tentang Tuhan Isa, tentang manusia Isa, itulah Kristen mah. Jadi dianggap bahwa nyana adalah penolong. Kernyarita manusia, manusia na Isa, kernyarita penolong, nu bakal nulungan teh Isa pangeran. Nu mantak nyana teh ngabogaan kasih sayang. Ilah teh orang Kristen dibuktikan ke di akhirat. Qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Nyata geus datang para utusan pangeran urang kalawan mawa bener. Ketika Isa diturunkan ke dunia mawa hak jak-jakna ge ulama lain pangeran tapi seorang rasul Kanjeng Nabi diturunkan komo Kanjeng Nabi mah ulama mawa teh ngan sakadar tablege mawa karisalahan Quran buktina nyaritakeun tentang politik aya dina Quran, ekonomi aya dina Al-Quran, budaya aya dina Al-Quran jeung segala rupa tanyakeun ka Al-Qur'anul Karim yeulah nyana kuari geus nemah kafir-kafir nu baraheula di zaman Kangjeung bae heulanana. Horeng bener eta Qur'an teh. Kadeuleuh ku urang kuari tuh bendera Muhammad. Kadeuleuh tuh bendera si Jahal Abu. Kadeuleuh kuari bendera para sahabat, para mujahid-mujahid fi sabilillah. Kadele bendera aulia-aulia Allah, kadele bendera-bendera ulama-ulama, kadele bendera-bendera anu bakal diberangkatkeun kapilah-kapilah tersebut ka surga Allah. Nyana lele pemandangan ku mata nyana sorangan. Ye bendera Abu Jahal, ye bendera Firaun, bendera Namrud, termasuk tokoh-tokoh nu ku nyana dituturkeun. Geus cuk cerek bae nyana. Aduh, orenganan bener eta Muhammad. Bener eta Al-Qur'an. Aduh, geus gararideg bae kabeh Kristen geus gede, Yahudi geus gede. Kitu keneh Buddha Konghucu, Hindu kabeh geus gede, bae ternyata bener horeng eta kiai nu sok ngomong-ngomong Al-Qur'an teh aja bener. Aduh, lujag lejeg di dieu teh bangsa ustad-ustad teh. Woh, diharepkeun kafir eta ustad. Eh, para santri. Ulah hiji ka dinya, kamali neraka ka dieu. Siap, cek kafir. Ya, siap kerja jadi anak buah aing. Siap malah digawe di pabrik aing. Mun ku aing teh digaji mah sia, leuh mah hirup sia. Ceng ka dieu aja, sia karyawan aing. Hey, sekarang sudah lain-lainnya lagi aja. Bos geus kitu-kitu, bos. Dulu saya butuh uang untuk ibadah kepada Allah. Yeay. Duh. Kenapa lo dulu enggak ngajak gua? Pan udah, bos udah saya ajak, bos. Yang bener mah, kita bah Al-Quran, agama mah Islam kan bos sendiri yang marah. Malah ngajakin saya ke agama Kristen. Yeay, gimana sih bos? Iya ya, lu sih gak beneran ngajak. Hei, kurang bagaimana? Udah bos, ono apa no? Itu mana? Api. Iya, itu buat bos. Aduh, geriasa. Nges kada lihat, bos gitu, ya Allah. Kapan ngejeng pejabat leluhurnya, nah? Pak Jenderal, ya. Lu atuh kenapa dulu enggak ngasih tahu gua? Coba kalau dulu ngresetin gua mah jangan marah-marah melulu, jangan terlalu kejem. Coba unjukin gua, ujung-ujungnya kan gua enggak pernah sholat. Kredit jalan terus kenapa lu enggak pernah? Oh, tuh bos, kalau bapak saya kasih tahu aja bapak mah langsung pistolnya nongtot. Apa itu nongtot?
Atau bagaimana saya mau nasehatinnya, bos bari nasehatinnya. Enggak pernah mau mendengar si bapak mah. Ada ngedengar sama Ki Golkar lagi. Ya, tuh gak beres. Mana Ki Golkar? Ono di depan pemimpin dia. Mimpin kemana? Ya sama-sama ke sono. Udah itu aja ikutin. Ya, Pak ya. Kamu mah ini kemana? Ya, saya mah. Ya, namanya juga prajurit dulu. Sholat saya terus, puasa terus. Saya mau biarin lah gaji juga kadang-kadang. Ya, seada-adanya aja saya mah. Alhamdulillah, ikutin keke yang bener waktu dulunya. Lu kenapa gak ngasih tahu gua? Kan udah saya kasih tahu. Bapak kan marah sendiri. Pistol aja nogel. Apa itu nogel? Aduh, jangan gara Robert Beck kasih unyil jadi secuplis. Kocek. Nista bisa kukubah. Jenderal tinggal jenderal, bupati ngomong, lu rakyat gua ya, iya, iya bapak ya, iya. Lu kemana? Saya mau ini bendera kiai saya di sini. Bapak punya bendera? Ada. Kiai mana? Oh no kiai. Kemana? Tahu itu. Ya rombongan, ya rombongan sini dia mah. Aduh. Lu kenapa dulu gak ngenasihatin bapak, cek pak bupati, tuh tolong nasihatin kalau bapak salah, jangan korupsi gitu, jalan bener-benerin, jangan muncul sendiri, yang ini muncul, yang ini apa. Itu kan gak beres tuh, kenapa gak dinasihatin, kan saya udah ngenasihatin. Bapak yang gak ngedenger, dulu kan bapak gak punya telinga. Telinga bapak kan gak ditaruh di sini, ditaruhnya di pantat kan dulu. Makanya sekarang rasain lu pak. Mungkin orang bisa gitu ke bapak bupati, kuari mah ditangkep orang. Ini mah kan cerita di ditu ya mengger. Cerita di ditu, nangkep kumah ya mah dongeng di ditu ya mah. Bupati marah-marah nyana ke rakyat, lantaran rakyatnya mah loba nu ka sorga. Wah kurang keurusan jalan bae nyungsep nyana. Atau kenapa enggak dinasihat itu kurang bagaimana pak? Pohon pisang ditanam di situ. Itu kan sebagai nasihat pak. Pohon pisang kan di situ, bapak kan tahu. Wah saya enggak tahu. Kan di shooting sama pos kota, masa bapak enggak baca? Di situ kan ada pos kota, trektok. Besoknya kan ada muncul di situ. Jalan jurusan Pasar Kemis ditanemin lele. Masa bapak kagak tahu? Kan punya lurah. Atau lurahnya aja panggil. Lurahnya juga sama-sama ke neraka sama bapak. Ayo siarah. Bongan si siatila kusul kacam ke bupati. Ayo siarah. Modal siarah. Jee. Tuh begitu pak. Ya dulu mah dulu aja. Ini mah sekarang kan urusannya pak. Bapak ngelihat orang apa noh? Iya ngelihat tuh jahanam noh. Iya itu buat bapak bapak. Kalau dulu di dunia gue pukul lu. Iya ini kan di akhirat pak. Gak boleh paling pukul-pukul pak. Ini mah urusannya malaikat langsung pak. Gak boleh pak. Ya udah selamat tinggal bapak. Nyeri hati bupati di gitu-gitu. Aduh encan gubernur. Aduh encan kepala bagian teh naon kabag. Kemudian naon deh karena saluhuran kabag dia. Nanti lain kalau bagi nemenin pemerintahan siapa mah di pabrik siapa dasar kanyahonangan pabrik doang siapa segala personalia profesi perpeser teman lah pabrik teman kok gitu mah ayo ngese ye babarengan yang orang lembur cek kina doang ye. Aduh Masya Allah ya Allah ya Rabbi. Nah Kodja'at rusul Rabbina bebahila rasul-rasul pangeran datang bilhaki. Nis datang para wali mawahak, nis datang para ulama mawahak. Nyana nyaritakan tentang kredit teh haram sebab dua akad. Nyaritakan tentang bunga bank haram ribawi. Nyaritakan tentang perpolitikan nulain aturan Al-Quran temaka aturan kalau Al-Quran. Nyana nyaritakan aturan-aturan anak. Politik ku kiai diceritakan, ekonomi diceritakan, budaya datang ka kami sebener nama bil haqi kebenaran ngan kami na bae teu ngadenge pedah tama kiai na teu sakola ku kami teu didengekeun lantaran sapira kiai ka kurung batok henteu boga pangalaman kami mah aya ngadengekeun ge kiai anu tuh kami sro
anu ka Yordan, ka Turki hayang, kami mah boga kiai nu kos karar itu anu haju dikendalikeun jeung kami ku kami, cak kami hideung-hideung, cak kami koneng-koneng, berarti nyana nuturkeun ka kami. Kami hanjakal jasa kerdi dunia tenutur-nutur kiai salapi. Nah, di dia ya kakara kuarimah nyana terpercaya. Dah, kiai kos kitu ulah didengekeun, antepkeun. Antepkeun. Gerak paes ya. Ku aing deuk dilalaga sia di akhirat. Dah. Dah, cenah kieu cimah sokos cenah bakal ka surga bae. Sia nyebut sok ka aing, hayu gerep paes ya. Aing mah boga kayakinan aing mah maca Quran osok, salat osok, aing mah sanajan teu husu ge. Ye, aing sia korupsi dan lain sebagainya emaknya Allah ngabenerkeun kana korupsi. Kayakinan aing mah gajian kumaha ge. Hayu ngadu sia di akhirat. Ye, tama kieu uci teu mau sombong geus aing sekali-sekali nyombongan sia mah wani aing. Lamun ka wali aing teu wani aing. Aing ka sia mah aing wani. Aing kana sok kudang tipeuting zikir teu wani aing geus sombong. Aing ka modal sia mah aing wani. Wani aing, cak aing wani wani. Kos gelut bae sih. Kos gelut, urang geus tamat yeuh. Set, neuleu anu kudakunana cenget. Di sepak ku aing rekas wani. Atuh sarua ibadah ge, potongan korupsi kos kitu wani aing ngareupeun Allah kajen gua kumaha ge. Lamun Allah ngasorgakeun sia, henteu dikanarakakeun aing ujianna demo ka Gusti Allah. Sebab naon? Tetep pake Al-Qur'an Gusti mah nya nu korupsi ka sorga. Aya di ka sorga mah ka sorga tetep kulub bekulub bae heula. Itu atuh wani urang ge, aya aturanan Al-Qur'an, ya Al-Qur'an hudaw wa rahmatan liqaumi yuminum bacakan ku urang ka ditu di hareupun Allah ta kitab Gusti hudang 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 nyana teh teu hudang masa neuk dikasorgakeun di abdi mah hudang waduh da katieu maksudna mah supaya siapa lalener bae. Nah jaben cek kafir-kafir teh cek musyrik-musyrik anu total teu nuturkeun kana Al-Qur'an teu nauhidkeun ka Gusti Allah teu percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad teu make kana Al-Qur'anul Karim teu iman maksudna atawa anu iman ka Allah iman ka Kanjeng Rasulullah ngan teu make kana aturan Al-Qur'an nyana ge ngomong sarua bae bangsa jawara, bangsa pejabat-pejabat anu teu make Al-Qur'anul Karim, bangsa tokoh-tokoh anu teu make Al-Qur'anul Karim, ngomongnya na bakalna jaeuh qad ja'at rusul rabbina bil haqqo. Nyata rasul-rasul pangeran urang teh datang ka urang kabehan mawa bener. Di zaman Kanjeng Nabi ku parharita ngomongna qad ja'at rusul rabbina bil haqqo. Di zaman tabiin sarua bae kupar-kupar ge ngomong qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Di zaman urang kuari ge jaheueuh horenganan qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Eta bangsa kupar-kupar zaman ayeuna bangsa jelema nu teu make Al-Qur'an iman ka Qur'an tapi teu make kana Al-Qur'an diharam-haramna terus bae ditabrak ku nyana. Nyana di akhirat bakal ngomong jaheueuh horenganan nu diharam-haram teh bukti nyata. Wariku mah kelanjutan anak. Fahallana min sufa'a fayasfa'u lana. Boga kahayangna kapir-kapir teh ngan dua. Kitu keneh bangsa pejabat-pejabat anu terlena dina bobolokot ku dosa ngan dua. Kitu keneh bangsa jawara-jawara anu bobolokot ku dosa ngan dua. Kahayangna nomor kahiji nanyakeun nu nyapatan. Nomor kadua mun eueuh nu bisa nyapatan maka kami mah balikeun deui bae ka dunia. Bertanya-tanya nyana ge kabehan fahalana min sufa'a aya eueuh kami anu nulungan coba teangan jelema-jelema anu bisa nulungan fayasaulana anu jigna manehanna engke nulungan kami coba teangan coba juru selamat nu baheula dikasih-kasih Isa alaihi salam tritunggal teu melu juru selamat Uzair di
Yahudi anu baheula di nabi-nabi teu melu. Dianggap juru selamat bangsa Brahmana nu dianggap kumanehanna da dewa. Engke teh dipanggil kumanehanna ieu meureunanan anu bakal nulungan kami. Ieu teh juru selamat. Coba atuh kasih kami salamatkeun teu melu. Seluruh anu kumanehanna kuari dianggap juru selamat, yana di dewa-dewa. Ieu kabeh teu melu. Nu kahayang nyana mah ieu patung-patung arca-arca teh anu kuari disuhun-suhun disembah-sembah teh nyapaatan ka nyana. Atawa nu dewa-dewa nu kumanehanna di dewa-dewa teh hayang hadir supaya nyapaatan ka nyana. Atawa bangsa juru selamat perdukunan-perdukunan teh ieu kahayangnya nama nu babarengan jeung nyana teh nyapaatan fahallana min sufa fa yasfa'ulana mun eueuh au hal nuraddu fa na'mal ghaira allazi kunna na'mal atawa mun eueuh nu nyalametkeun eueuh anu nyapaatan eueuh nu kitu nulungan kami mah balikeun deui bae ka dunya. Dunia aya kendei, engke kami bakal ngamal. Karena salian nuku kami diamalkan. Ya deh, mun baheula kami kafir, kami tauhidkeun ka Gusti Allah. Dek ninggalkeun persirikan-persirikan. Dek nuturkeun Al-Qur'anul Karim. Di zaman urang kuari Al-Qur'an, mun cakuran haram kami moal. Mun cakuran wajib kami deuk. Mun cakuran ulah kami moal. Kami balikeun deui bae ka dunia, kami siap. Dek nuturkeun ka dunia, ka aturan Al-Qur'anul Karim. Harapan tinggal haram. Geus eueuh kudu balik deui mah masyaallah kumaha Allah ngajawab fayughalu lahum cak Allah hei kafirin hei musyrikin hei asin Allah tidak ada nulungan moal aya lantaran eueuh nu bisa nulungan niwal tinu maha hiji. Dibalikkan deui ka dunia moal mungkin lantaran ieu malalakon teh lain balik deui ka tukang tapi deuk melaju ka hareup. Tinggal cek Gusti Allah karasa sia kodok khosiru anfusahum. Nyata rugi diri manehanana lantaran bakal jadina rusak diasupkeun ka neraka jahanam. Karasa kuari mah tah ancaman-ancaman aing. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun nukumanehanana dibuat-buat pangeran dolla leungit Kanjeng Nabi Isa nu dianggap juru selamat ninggalkeun nyana kitu kene patung-patung Isa kitu kene patung Isa kitu kene patung Maryam dan lain sebagainya kitu kene Brahmana geus naon kitu ngaranana kitu Gajah Mada dan lain sebagainya berbagai patung-patung dewa wa dalla anhum ma kanu yaftarun leungit eueuh tina pandangan nyana nu kahayang nyana mah muncul sebagai jiwa penolong sebagai juru selamat tetapi ternyata wa dalla anhum ma kanu yaftarun leungit sirna eueuh naon nu kumanehna dibuat-buat jadi kasirikan teh geus puguh patung leuweut Kanjeng Nabi Isa na ge Siti Maryam na ge teu tanggung jawab saha nu nitah mangerankeun aing ca Kanjeng Nabi Isa ngisin-ngisin bae maya pangeran dilahirkeun marah Kanjeng Nabi Isa bahkan nang tangan Kanjeng Nabi Isa wae kaum Nasrani Kristiani Katolik Protestan maju saha nu nitah mangerankeun ka aing. Ya aing mah baheula teu jaritakeun, aku adalah Isa. Aku adalah manusia. Aku adalah sebagai utusan Tuhan, Tuhan yang asli adalah Allah. Sembahlah Allah yang Maha Asih, yang Maha Kasih, Maha Tunggal. Ya aing mah kitu padawa teh kulaon Gusti di pangeranan aing. Aing izin ka pangeran bahwa aing teh di pangeranan Gusti. Marah Kanjeng Nabi Isa. Tidinya leos wa dhalla anhum ma kanu yaftaru. Langit Kanjeng Nabi Isa nukunyana kuari dianggap juru selamat juru selamat juru selamat nyaran nyare kanan heula sanggeus nyare kanan wa dhalla anhum ma kanu yaftarun langit ter Kanjeng Nabi Isa nama ka surga
tinggal Katolik, Kristen, Protestan, Yahudi-Yahudi, jeung berbagai agama-agama kafir, nu kuarinya da dituduhkeun ku urang, nyangkal ka urang. Yeah. Bagaimana keyakinan cek manehanna? Ya kami ge sarua boga kitab, kami kitab Weda, cek budak, kami boga kitab Wisnu dan lain sebagainya. Kami boga kitab Taurat, kami boga kitab Injil, lain Al-Qur'an bae boga kitab suci, lain muslime kami ge baroga kuari mah kitunya na ngomongna jagang ke di hari. Jagang ke di akhirat urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin. Nyulusup hidayah ku Gusti Allah diasupkeun ka dada urang. Nu mantak sing hade ulah leupas. Sihade jadidu imanakum bila ilaha illallah, perbaharui iman maneh ku ngucapkeun la ilaha illallah. Nanu mantak beusi aya anu encan talqin zikir lantaran loba yeun nu talqin zikir nu unggeus atunggeus nu endek insyaallah Jumat hareup urang talqin zikir deui. Jang naon ieu jang jadidu imanakum bila ilaha illallah. Lallah kegis datang ke akhirat mah engke urang nalangsa ilah kodoh khosiru anfusahu, rugi merugikan diri sendiri. Cakapir aing hanjakal te iman ka Allah ka Muhammad jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim, cak musyrik kitu kene, cak jelman nu teu make Al-Qur'an, hanjakal aing iman ma iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tapi aing teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim. Qadah khasiru anfusahum, tidinya bakalna. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Na'udzubillah min dalik. Mudah-mudahan urang kabehan ditetepkeun iman Islam, dibere mantep keyakinan urang, yakin ka Allah, ka Rasul, jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim, sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, di bawah naungan bendera Kangjing Nabi urang, Kangjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui beusi aya nu talqin zikir insyaallah Jumat hari. Wallahu a'lam.